siapkan kakak cerita mana ini cerita di sekolah teh kumaha ini pelajaran naon kan online online dangukeun kakak sananya dangukeun kakak kakak kieu-kieu ge ulah nya kakak teh nya geus di surilam dangukeun surilam tekeng udut ke di sisulam kakak kakak marah ge tekeng heeh eta kikeun sakadik ye sanes kitukeun da udah gebet cek cek adeung nya bisa palama cing mah pelajaran tatamaan teh tos biasa ta cah. Hayang samut. Goblok ta. Eh tataros waler kakak. Teng goblok-goblok sih dicepret. Ye ye ye. Ah. Hiji tamah hiji tos biasa ta acan. 20. Sae kak. Sae. Sae pisan. Tos rada sae 20. Cepet. Pindah deui kak. Nuraras atau nuraras, senis kunana guru tanya, terus kakak kepala sekolah manggil KPU, dicarekan wae kakak teh, sah, kakak, usia, kebetulan, tengen gitu kok lama, anu manggilnya nggak mungkin kepada Aceh biasa, mah pinter, nggak nanya, iya betul, yang di ngaji lipat, nang lipat, guru. Pak guru atau bu guru diberi naga itu kakak lama itu bade sayang seri sayang seri kia kia pak kia bel kakak bel ayam macing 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 nau lauk kakak yang dekat aduh eta langrai kak iya lah kondom ana mah urang kieu nya eta kakak dong les mangadang les meh mangadang teh pinter jadi hiji tamat jadi sabariji cepet aduh pinter engke siang ana pangke di HP nya guru nanti tulis pinter bager telepon kalau digali kita ibu guru nak ini saya kaya tak suantin telepon kak terus nyambung sama ibu guru nak kak mohon saya disumpingan salam mohon cik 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 gula tuh adek ya kakak di jun telepon sayogi kak alhamdulillah ya sudah pamaya bu guru teh teken cuning nya mah tawa samisin teu kakak heula min kambeula teh pamieu mah ada ka dapur heula teh kakak hoyong jajan sami ge kakak kaditu ka ka mana we ka dapur jajan aman kieu ke citan kieu pasien artos ku kakak bahaya anak mah nya kita ka beri jajan nya lah biosnya ke diajar dia kakak ini diajar nya agi agi ki apa dulu atuh kacang dong kapai assalamualaikum waalaikumsalam bu guru tiasa seming ayeuna oh mangga nya tage upami aya waktu oh aya aya kanggo ngarasan pun rayu teh nuju ameng pun adi atuh kak masana teh urang sakuraan yang desik yang desik diajar habene desik mangga enak balik ka dinya muhun muhun mangga assalamualaikum waalaikumsalam alah datang pengajar parawan Hmm. Bahaya.
Assalamualaikum. Udah sumping Bu Guru na gitu. Kak. Dede. Oh, Abi. Ini spontan Kakak. Ini gak gembang Abi. Kakak marah kan masa sama pengajar. Cari kan ada paling dia. Kayak paling dia dah. Oh. Itu cari ke dia dia. Kayak paling dia dah. Oh. Abi didinya uyas. Alah, Deng didinya uyas. Enggak ada. Enggak ada. Ini. Mohon iya karasa tau punten aja kata acana nggak bagel waktu lesah iya enggak kita pun rayu teh punten milih ayana naunya iya ada akhiran nyari wasta lah tatang acep tatang akan belajar angka-angka sama abjad badai belajar gitu iya tutup tangan akan nemenya nyepenganti payun tangannya jangan gegar ayaman tatang bu guru ta bu guru anu biasa baca kan dangukeun ya cai kuaya tuh udah Acep dangukeun.